Ngerojong distribusi bantuan ke sawatara lokasi musibah alam di Kabupaten Bogor, Polres Bandung utus wakil offroader Bandung Kidul bikin nyalurkan bantuan ke Siklukna Kabupaten Bogor. Pangnak itu akses jalan ngejuk-juk ke eta tempat anu kata rajang musibah alam teh bangga ke dijuk-juk ku kendaraan biasa. Terima. Meh 50 offroader wawakil ti sajumlah komunitas trail di Bandung Kidul poe Kemis isuk-isuk miang ngajug-jug kalelewak anu katarajang musibah alam di Kabupaten Bogor. Lianti offroader Polresta Bandung oge ngirimkeun sawatara anggotana pikeun ngarojong prak-prakan nyalurkeun bantuan ancokeunan korban musibah alam. Eta ketak ngirimkeun offroader teh dilakonan pikeun ngarojong prak-prakan distribusi bantuan ka sababaraha lelewak anu katarajang musibah alam di Siklukna Kabupaten Bogor. Pangnak itu jalan pikeun ngajug-jug ka lelewak anu katarajang musibah alam teh bangga pikeun disorang upama make kendaraan biasa. Pada hari ini kita sama-sama melepas komunitas offroader Bandung Selatan sini. Mereka berinisiatif mencoba untuk menembus wilayah di Kabupaten Bogor yang masih bisa belum terlewati. Jadi intinya adalah ini operasi kemanusiaan mengantar bahan-bahan bantuan yang masih menumpuk di wilayah-wilayah yang belum sampai ke atas. Lianti ngirimkan wawakil offroader Bandung Kidul, Polresta Bandung Oge ngirimkan mangpirang bantuan logistik ancokenen korban musibah alam di Kabupaten Bogor. Rezitia Prasaja, Bandung TV.